episode. Udah pada subscribe belum? Sebelum lanjut ke videonya, subscribe dulu atuh. Karena subscribe itu gratis. Gratis. Saya hitung dari 1 sampai 3. 1 2 3 Antur kacai. Terima kasih yang sudah subscribe. Hirup nih bingung kieu asih. Duit teu boga-boga. Penghasilan hariana pagawean beuki komo. Duh kumaha tuh ye? Jadi artis YouTube teu dibayar-bayar. Komo deui dadan channel subretna teu naik-naik. Heun, eta geuna lajo anger sakitu menit tajong. Aing teh disayang kawin ye. Geus kawin meureun kanya. Unggah penting juga nak. Kamu malam Jumaah sebeh. Nasi lah yang ini. Dada channel lelaki kau ini nenek. Hai pengandaran semangat. Kun seing, tebudakna, tebapana, hayo wenyun sesehun. Bisuseuheun sugan be cangra jadi papakean gararing uragan keanginan juga bener kena pernah di mana ngomel cangcut batur asli tunggu keren ngomelkan pepoean batur keanginan karunya si kotor sok asahan ukur ngomel pepoean urang atau maling no maling nani. Ayo maling, ini maling, mau beri, beri. Maling. Enggak disangka maling. Aduh. Oh no. Niatnya main ngomenerkeun pepoean. Aduh. Ning naik ah. Ini meletuk. Maling cangcut menerken cangcut tadi di ditu anu marura ya Kang ulah main hakim sendiri Kang jadi kieu ya carita sabenerna mah pernah di gamana ngome cangcut batur asih puguh keur ngomekeun popoean nu batur kaanginan karunya si kotor oh teu atuh sok kadangu puguh ieu keur ngomekeun popoean bakome iyo keur ngomekeun utang ka angin ah.
pisahan. Tong harap teuing geus cicing hideungnya.